Apa teh meni sepi kieu nu ngechat eueuh ungguh mah kamari awewe di degotan malah ngajauh meni khawatir cik lah keluar imah sugan we aya awewe daekeun hahaha. Aduh euy. Saya ngopi ieu teh. Tapi duit teu boga. Mun kasahanya. Kayak masih Faisal wae kitu, sugan wae kopi gratis. Lah, masih Faisal lah. Makan sendiri, minum sendiri, marap ayam sendiri. Awong, erek mana? Adieu, geus bocil mah ulah sok kepo. Teuing da belum hayang nyaho. Awas maneh. Assalamualaikum, punten. Sal. Ieu jelema teh ka mana? Di jalan teh ieu. Awong, pasal mah awong geus keluar. Ye, linta tadi ngomong teh. Geus lah, aing nean si Faisal. Lah, naik motor bae lah. Capek lempang mah. Monyet motor teh naha, abang motor kolot teu hurung-hurung. Astagfirullah. Kuncina poho can dieukeun deui. Alhamdulillah. Berangkat. Kamana si Ciwong? Kenapa tadi manengan maneh cenah mah? Ngeuh pujuannya nean kamana si Ciwong? Apa lain mah Ini dia? mana mau atuh ge? Aing wae. Mana mah tuh ge ngegas? Bos. Gas lah yang mah ning nangan si Ciwong we lah. Mel orang kamari kapanggih si Pajar meninggal raraina sadankan. Tong geuleuh sakit tuh pernah jadi mantan perintalin hayo. Indah aing terburu. Mulut boleh bilang terburuk, tapi hati enggak gitu. Jujur. Ceplosan ai kamu. Ai kamu kenaon pemewe HP kercetan. Ahai deh. Pucuk timba bulan pun tiba. Geus lah, yang penting mah aya awewe. Tuh, tinggal samperkeun. Geus seungit euy. Datangkeun kaos kieu nangan si Faisal jamaning aku ngopi ieu eta. Rek di tangan sugan we kapanggih si Faisal teh lah.
Sal. Hei, Diteangan teh panggih-panggih. Yang ngopi orang teh. geus cicing aya na geus kasep ek nyamperkeun awewe. Oh itu. Geus dewat sok. Urang di baturan lah. Tapi ulah ngelakeun ya. Ge, Ya itu ya bebek ya. Itu harus jadi mantan. Aduh, itu ayah bebek, euy. Pas pisan rezeki nomplok. Assalamualaikum bebek Alia. Naon bebek jadi anak ge hantu. Teh aya malah kasar ih kamu sama mantan teh heuseul. Sok itu mil bebek Alia mah. Jika nu boga hutang. Kumaha kabarna bebek Alia? Geus gelis pisan. Sok hayangnya hawae da geus geulis ti lahir. Entos ih datang berantem teuing atuh. Assalamualaikum Neng. Waalaikumsalam. Aduh, aya bunget goreng di datang nganggu wae aing teh keur ngagombal. Kumaha? neng tos di marana nih galeulis. Tulis da awewe. Ah, iya nuju milarian udara segar. Kan wae udara sejuk kayak kamu. Modus bahwa Neng emang orang mana? modus. Orang kidul. Kadek bebek Alia manu aing. Lu bebek gue teh eta mah mantan. Aduh karunya mun urang mah dikeresekan muluna. Oke itulah. Andeng lah ribut teuing era ku awewe geulis. Aya orang mana teh? Aing mana lagi ka awewe kan kemana? Neng emang orang mana? Lima orang kidul tetep sadege di dieu amang wae. Di sini neng iya. Modus. Sami. Neng itu Sami. Mana mah modus wae. Ye, erek naon, beje mah hayang ngopi. Apa? Tong gawe lah ngopina, urang ek balik wae. ajik buru. Balik. Heh, budak. Balik ke ditu ngaganggu wae. Maaf neng tadi teh aya bocil-bocil. Tadi teh naras teh sampai mana? Sana mina kenalan heula lah. Ngomong-ngomong, AA sana nih. Faisal ganteng. Lah Faisal goreng. Ngomong-ngomong, bukan nomor WA ta? Aduh, kanggo naon nomorna? Ya emang kanggo naon nomorna? Ambe saling kenal, banyak teman saling membantu. Gitu. Kajian gitu neng? Ya, minta. Nujina, neng. Ini itu nak. Nuhun ya. Nya. Boleh minta fotonya? Aman neng. Yos. Ya, pangmatakan.